Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabtaghi fima ataqallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaika wa la tabghil fasada fil ardh. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, majtama'a qaumun fi buyutin min buyutillah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarallahu fi man indah. Bapak Ibu jamaah Majlis Talim Ikhwatul Iman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang senantiasa bersyukur, oge senantiasa merawat menjaga syukur orang terhadap Allah Subhanahu wa taala bi antuti'u ma amarallah wajtanibu ma nahaan. Shalawat kali salam mugi salamina dicurahkeun dilimpahkeun ka junjungan alam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kali ka para keluargana, ka para sahabatna, oge para penerus risalahna ila yaumil qiyamah. Mudah-mudahan termasuk urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tradisi urang mah lamun judulna muludan sok lila ngajina. Lamun pengajian biasa mah sakedeung. Eta teh geus biasa kitu. Mata lamun ngaji biasa tuluy lila. Lila tinggal mah pengajian biasa. Itu banyak. Bapak Ibu jamaah pangaosan ikhwatul iman dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Urang patut bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Anu terpenting syukur urang ke Allah karena Allah masih memelihara iman. Sebab teu aya nu paling mahal dina kehidupan urang kecuali iman, ibu sadaya. Istri nu geuli satu waktu bakal terpisah. Nah istri nu ninggalkeun atawa suami anu ninggalan gitu geus pasti. Lamun urang harta sami, nah urang ninggalkeun harta atau urang ditinggalkeun harta, bisa jadi ibu sadaya. Kedudukan sami sadaya teh abadi. Nah anu menyertai urang panjang para dunia dugi ka akhirat adalah iman gitu. Jadi anu kedah urang dijaga Bapak Ibu sadaya nyata iman. Jadi lamun urang ngaji unggal minggu nu kudu tiasa ngaweutehan iman. Lamun iman rasana urang kudu gerak gilu di bisian. Sing saperti butuhna lamun urang keur nelepon tuluy pulsana habis. Nut itu habis pulsana gitu. Ya, hampir habis. Pan segera diisi ku urang supaya bisa nyambung deui gitu. Lamun teu diisi pulsa mau bisa nyambung deui. Ya, itu penting. Tah ayeuna pengajian tuh Bapak Ibu jang nyambungkeun tilu minggu kamari ka minggu ayeuna. Oge minggu berikutna. Itu. Pentingna kanggo urang sadayana. Kemudian Bapak Ibu anu paling penting urang diraoskeun adalah momentum segala sesuatu. Ayat jami anu semangat panjat pinang. Beda semangat panjang pinang itu karena bulan Agustus. Sok Agustusna selesai ayat terus semangat. Budak kolot ini aki-aki lamun dititah dina bulan Agustus balik ka semangat kabeh. Aya sepak bola make daster aya. Sabab momentum. Leungit momentum eta ayat terus semangat. Nah ayat ini Bapak Ibu di mana-mana rek nulun rek mingguan karena momentum. Sok cobaan ayat pangaosan malam Kamis malah aya ngaji. Naon sababna? Cenah DKM
dipindah we kana malam Kemis mah aya nu hadir. Paling nu aya teh sababaraha urang nu bagian adan jeung qomat berjamaah aya di dinya. Jadi ternyata Pak momentum itu penting karena tidak datang setiap saat. Dan momentum itu hanya bagi orang tertentu dan siapa orang yang bisa menangkap momentum itu. Karena tidak selamanya momentum itu datang. Kesempatan itu datang hanya bagi orang tertentu dan siap menangkap momentum itu. Alhamdulillah. Momentum banyak dugi ka urang sadaya, tinggal urang sadayana kumaha cara menangkap momentum itu. Urang kedah bersyukur ku Allah Subhanahu wa taala dina wengi ieu dikumpulkeun di majelis ilmu. Sabab ternyata teu aya anu paling berharga kecuali majelis ilmu. Hadis tadi, majtama'a qaumun fi buyutin min buyutillah. Tidak ada satu perkumpulan, tidak ada satu jamaah, tidak ada satu majlis yang di dalamnya wa yatadarasunahu bainahum, dibacakeun Al-Qur'an, di dalamnya ada sholawat, di jerokna aya majlis ilmu, maka saur Rasulullah SAW illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali Allah akan turunkan ke majlis itu, ke jamaah itu, ke kelompok itu, ke perkumpulan itu as-sakinah, ketenangan. Jadi Bapak Ibu, itu diturunkan ku Allah lamun aya di majelis ilmu ketenangan. Matak zaman ayeuna teh Pak aya nu mencari ketenangan. Dijamin teu sampai ketenangan. Belum tentu. Tuluy berbagai cara orang mencari ketenangan. Aya nu menyendiri, kunaon Pak mencari ketenangan. Aya nu menjauhi dari keramaian, kunaon mencari ketenangan. Aya nu ingin ke masjid sorangan, datang batur balik sorangan. Naon sak mencari ketenangan. Lamun loba batur jadi ketenangan. Ternyata ka masjid teh leungeun salat sare. Sare ka masjid gitu leungeun salat. Naon sababna? Datang loba batur ka masjid balik tenang. Aya nu menyendiri, aya nu ka masjid, aya nu maca Quran, judulna mencari ketenangan. Tapi belum tentu Pak, orang yang mencari ketenangan dia akan diberi ketenangan. Matak jalmi masuk selisa, ayah menyerap mobilnya bagus bisa. Tuluy di tengah-tengah tetelan, anu kadituna sawah, keluar bari ngaroko, abah dina mobil, katinggalian kudu di sawah. Kabita jalma itu jebakan mobil bari ngarokok tenang. Cek muntina mobil teu mikir deh. Urang teh stres na mobil teh. Kabita cenah teu muka dina sawah. Dina galengan bari perlo. Padahal daharna geus sabaraha? Goreng asin jeung cengeng. Sakitu-kituna. Ditambah goreng jengkol, tambah sambal goa. Nah gitu, luar biasa nikmatna gitu. Jadi ternyata pas disangka anu beda naon casing. Itu mah casingna itu di sawah, tadi mah casingna di. Naon sababna? Duanana sedang mencari ketenangan. Aya nu cara tenang itu, anu cara tenang itu. Tapi nu dina hadis tadi mah lain mencari, diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali aku akan turunkan kepadanya as-sakinah. Coba bayangkan, teguh proses, tapi asadai ka masjid duduk di majelis ilmu, maka ku Allah diberi ketenangan. Numawi lamun urang berkali-kali di masjid, geus lila di masjid, tapi gawe wae pariksa eta mah. Nah, lamun di luar pengajian galau jadi masalah. Nggak lamun kurang ngaji, geus wudu, geus baca Quran, geus sholat, geus adzan, geus qomat, galau kene periksa kita mata gitu.
Nah hadis nu salah atawa diri nu salah. Namun sababna illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali Allah akan turunkan ketenangan. Mahal bu ketenangan, tidak bisa diukur dan dihitung dengan materi. Coba seueur jami ayeuna anu berusaha memodifikasi supaya mendapat ketenangan. Aya nu tenangna ku obat ketergantungan obat. Aya nu tenangna ku perempuan di mana wae gitu. Asal rada nyalse kabeh. Ya, masalah aya nu ketenangan kulit terus. Aya nu ketenangan nguseup terus. Gitu. Aya teu anu nafsu ketenangan baca Quran. Jarang nu nafsu baca Quran. Gitu. Ya. Padahal sahur Rasulullah SAW wa yatadarasunahu bainahum. Tidak ada satu perkumpulan, suatu majlis di bumi-bumi Allah Subhanahu wa taala yang di dalamnya dibacakan Al-Qur'an, di dalamnya ada dzikir, di dalamnya ada sholawat, di dalamnya ada majlis ilmu, kecuali nazalat alaihimus sakinah. Pasti walau bakal diturunkan ketenangan. Sok ibu ngaran sakinah mah menjadi targetan dina segala sesuatu. Dina pernikahan. Ya. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kan? Jadi target pernikahan ge naon? Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Jadi pernikahan ke ibu ternyata targetnya sakinah. Tapi pertanyaan kunaon lamun rumatakan teh sakinah? Sabab serba kamu plase. Namun kamu plase itu serba palsu, ibu sadaya. Ai serba palsu teh kan dimulai bungana palsu. Sagarupana palsu, ibu sadaya. Coba cium tangan suami palsu dan dititah, dititah uang. So, cium tangan suami dipotret. Itu hari ini sama dicium tuh. Itu kan palsu. Coba cenah cium keningna, dicium keningna, hari ini boro-boro. Palsu sarua. Jadi cium tangan palsu, cium keningna palsu. Cok mendekat. Itu mendekat. Sarua palsu eta gitu. Trek begitu dipoto. Benar tuh gitu. Ibu sadaya. Non sababna orang tidak bertemu dengan sakinah, serba kamuflase. Hanya kulitna direkayasa. Maka segala sesuatu anu hasil rekayasa, ibu sadaya mual sampai karena target sakinah. Ketenangan, ketentraman, keharmonisan, keamanan, itu maksud sakinah. Orang ayeuna ibu sadaya masuk ke pengajian kumaha supaya mendapat sakinah. Teu aya faktor lain anu biasa menyebabkan kurang sakinah kecuali sejak berangkat ku urang memiliki ajam anu kuat anu tanpa faktor orang lain, maka insya Allah bakal sampai dengan sakinah. Tapi lamun karena faktor orang lain, insya Allah mah aya sakinah. Maka salah satunya sabda Rasulullah SAW, illa nazalat alaihimus sakinah, pasti akan diturunkan sakinah, ketenangan. Jadi lamun geus Allah nurunkeun ketenangan di luar biasa. Maka dialami ke Rasulullah SAW ketika Rasul dikejar musuh, ibu sadaya, kemudian masuk ke satu gua. Maka siapa yang memproses supaya tenang bagi Rasulullah SAW? Allah Subhanahu wa taala. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi
Maka turunkan Allah ketenangan bagi keduanya. Siapa? Nabi Muhammad dan Abu Bakar. Karena kualitas iman Abu Bakar di bawah Nabi Muhammad, maka Abu Bakar merasa galau, khawatir bahwa musuh tadi mengejar. Karena ibu sadaya, gua yang Rasul masuk ke dalamnya tidak terlalu dalam. Maka Allah turunkan ketenangan. Lamun Allah geus turunkan ketenangan, rek di mana bae tempatna tenang. Aya jawi anu di rumah tingkat ibu sadaya. Nepi ka 6 tingkat rumahna. Di dalamnya ada sepak bola, ada kolam renang, ada lapang tenis, segala macam aya. Tapi terasa sempit, tenang mah kira-kira. Wah ibu sadaya. Nya aya geus rumahna bocor bari 5 meter mah eta geus puguh mah tenang. Kahiji geus bocor gitu, kaduana rumahna sempit gitu ibu sadaya. Geus puguh eta mah. Tapi jika Allah mengirimkan ke dalam hatinya ketenangan, maka tempat itu bukan dosa. Rasul itu masuk ke guha, guhanya sangat sempit. Bahkan ibu sadaya, yang antara Rasul dengan Abu Bakar itu sulit. Upami memang dua-duanya kedah merenah duduknya gitu, saking sempitnya. Tapi ternyata fa'anzalallahu sakinatahu alaihi. Allah turunkan ketenangan, Allah turunkan ketentraman. Maka pertanyaan anak, lamun urang masih kena kurang tenang jeung kurang tentram di masjid anu luas ieu masih dipertanyakan. Itu mah di jero guha, jama dikejar musuh masih diberi ketenangan. Urang geus asup ka masjid jabat saang muda. Coba bayangkeun, masih kena henteu tenang, tak aya naon gitu. Sebenarnya mah gitu. Coba bayangkeun, eueuh nu muda asupna ka masjid jabat saang lega bawa babatur. Gitu ditambah aya opieun cenah teh coba gitu ibu saya ya masalah Siti Hajar dia melahirkan ibu bukan di bidan, di gurun pasir yang gersang tandus, tidak ada air, tidak ada tanaman, jauh ke puskesmas, ya jauh ke obat, tapi Allah yang memberikan ketenangan baginya. Ya, Allah berikan ketenangan. Bagi siapa? Bagi Siti Hajar. Maka Siti Hajar diperintah untuk berjalan. Kudu ngagentikeun gitu, maka keluar air Zam-Zam. Gitu ibu sadaya. Maka jadi sarengat dugi ka ayeuna. Jadi ternyata faktorna saha? Allah Subhanahu wa taala. Jadi sadayana ge ibu sadaya lain urusan pulsa, lain urusan alus HP, sinyal. Lamun teu aya sinyal mah bisa dipakai. Urusan sinyal, HP-na alus, kuatana loba, sinyalna teu aya. Mah bisa dipakai. Urusan sinyal. Jadi kunaon para nabi, para sahabat lamun ningali tempat mereka sangat sederhana, ujian sangat luar biasa. Apalagi kekurangan makanan termasuk Siti Hajar. Tapi kenapa? Itu sinyal keimanannya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi faktorna apa? Sinyal. Mantap di luasan anu luas bagi caang oke, lamun sinyalna kurang wek. Itu gambaran. Izin. Kedua, Rasulullah SAW tidak ada suatu majlis yang di dalamnya dibacakan Al-Quran, di dalamnya ada sholawat, di dalamnya ada dzikir, di dalamnya ada majlis ilmu. Di samping Rasulullah bakal turunkan sakinah, maka nukaduana wa ghasyiyat umur rahmah, dipenuhi dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Itu dipenuhi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebab teu aya tempat anu di mana turun malaikat, kemudian malaikat memberi rahmat adalah di mana di majlis itu dibacakan ayat-ayat Allah. Di situ aya majlis ilmu. Bahkan para bapak sangat berharga ayat majlis ilmu. Rasulullah SAW mangkana fi talabil ilmi fa huwa fisabilillahi hatta yarji. Jadi lamun ibu berangkat dari rumah berjalan menuju majlis ilmu, kemudian duduk, kemudian sampai pulang,
ibu dikawal ku malaikat. Kenapa? Karena dijamin sama Rasulullah SAW dia seperti nilai fisabilillah hatta yarji'a. Jadi maju berangkat dikawal, pulang lagi dikawal. Lamun presiden dikawalna usaha. Ya, dikawal ibu sadaya tak kaporinya, aya kapori ngawal ya. Lamun acara khusus aya pas pampres. Kemudian kadieuna lamun gubernur dikawal ku Polda, kawal. Lamun wali kota dikawal ku Polres. Lamun RT dikawal. Nah, itu bisa deh. Nah, ternyata Bapak Ibu memang tidak dikawal ku Polres, tidak dikawal ku Polda karena bukan gubernur, tidak dikawal ku Polres karena bukan wali kota, tapi yang mengawalnya adalah malaikat. Luar biasa. Tinggal bersyukur sebenarnya. Sebab belum tentu wali kota mah kaburu ngaji. Sibuk. Ya, can pugu. Datang ke pengajian ini beda diundang wali kota bagian sambutan. Tak kudu beruntung ibu teh jadi wali kota teh. Itu sebab lamun ibu aya teh jadi wali kota geus hese ngaji, kumaha lamun jadi wali kota. Gitu. Ibu sadaya, jadi wali kota geus hese ngaji, kumaha lamun jadi wali kota. Masya Allah gitu. Gabah gitu. Wali kota teh betot itu betot ini datang ke pengajian, tuh lain lagi sambutan. Itu sambutan diri teu kaburu ngaji nama nu kaburu sambutan. Jadi ibu bersyukur saurus niat ge ngaji itu mah niatna sambutan. Halus itu kurang beruntung kumaha itu. Tapi eta teh lamun disyukuri, lamun teu disyukuri mah ngagaya. Ibu saja wa ghasyiyat rahmah. Jadi dipenuhi dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sabab numaha nama rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tak pernah kami diceritakan di zaman Bani Israel ayam diberi kesempatan umur 500 tahun. Coba lamun ibu di pasar umur 500 tahun juga kumaha. Coba. Bayang 500 tahun alim gitu ya. Cenah besar kayaknya kakara 50 geus hese lupa. Kumaha lamun 500? Gitu. Logika urang gitu nya. Tapi ayat terjadi, itu sebuah contoh. Diberi kesempatan umur 500 tahun. Bisa kebayang ibu, ulah dihitung sabaraha karung beas musee. Ya. Tapi bisa dihitung sabaraha kali kurang melaksanakan sholat berjamaah hadir pengajian. Dihitung kurang. Nah kemudian ada malaikat yang menyerupai kakek tua itu datang. Wahai kakek, apa yang menyebabkanmu masuk surga? Dia merasa yakin bahwa dari usia 500 tahun itu sangat cukup amalnya untuk masuk surga. Maka ia menjawab dengan amalku. Luar biasa. Dengan amalku ia bisa masuk surga. Kemudian si kakek tadi mengambil 2 helai daun kemudian ditimbang. Berat mana antara timbangan amal yang 500 tahun kemudian dengan rahmat Allah? Ternyata jauh lebih berat timbangan rahmat Allah dibanding dengan amal yang akumulasikan dia selama 500 tahun. Kemudian ditanya lagi, apa yang menyebabkan kamu masuk surga? Dia menangis dan menyungkur wajahnya sampai mengatakan birahmatillah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Kurang setiap saat mengawali Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Di sana ada Rahman dan ada Rahim. Ada kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Dina setiap waktu ketika orang melakukan kebaikan, aya rahim Allah, aya kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal orang bersyukur terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk Bapak Ibu, ternyata lahirnya Rasulullah SAW itu adalah bagian dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagian dari nikmat terbesar
anu diberikan ke manusia dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya pernah ada sebuah dialog ya antara Nabiullah Daud dengan Allah Subhanahu wa taala. Nabiullah Daud itu bertanya ke Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, nikmat apakah yang paling kecil?" Kemudian Allah menjawab bahwa nikmat yang paling kecil adalah nafas. Bayangkan ibu, coba bertahan 2 jam tidak nafas. Bertahan bu, bisa tidak? Terbiasa? 2 minggu atau? Kamu 2 minggu, 2 jam ini nggak bisa. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala bahwa nafas itu termasuk nikmat kecil. Padahal nafas itu yang kita butuhkan setiap saat, yang kita hirup setiap saat menjadi oksigen, itu dianggap sebagai nikmat kecil. Padahal semua orang sangat tergantung kepada nafas. Tapi orang tidak merasa bahwa itu nikmat besar. Nikmat besar betul itu saja. Ya. Kemudian Nabiullah Daud bertanya lagi ke Allah Subhanahu wa taala, nikmat apakah yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala? Kemudian dia menjawab bahwa nikmat terbesar adalah lahir dan diutusnya Muhammad ke muka bumi. Masya Allah, jadi lahirnya Muhammad dan diutusnya Rasulullah SAW itu ibu bukan nikmat bagi orang Mekah, bukan nikmat bagi para sahabat, tapi nikmat terbesar bagi dunia, bagi alam sekitarnya, termasuk manusia. Itu nikmat terbesar. Jadi orang mau menghitung nafas wae geus teu bisa dihitung orang. Saking besarnya nikmat. Tapi menurut Allah itu kecil. Dan nikmat dilahirkannya Muhammad, kemudian diutusnya Muhammad melebihi dari pentingnya nafas. Makanya maksudnya untuk apa orang diberi nafas panjang, diberi hidup lama, tapi ia tidak mencintai Rasulullah. Jadi kamu sebenarnya karena bahwa nikmat hadirnya Rasulullah lebih berarti dari sekedar adanya nafas. Padahal terasa pentingnya nafas itu lamun urang geus seuseut nafas. Gitu. Lamun geus seuseut nafas maka dibantu ku oksigen baru terasa. Sok ayeuna kedamaian 2 tahun oksigen sabaraha leun. Sabaraha leun. Ulah waka ayeuna dibantu oksigen 2 tahun. Kakara 2 minggu gitu. Tah kamari seueur pasien di rumah sakit. Wah gitu. Sabaraha ge asal oksigen di bumi. Coba bayangkan. Kenapa? Karena butuh penyambung gitu. Aya nu geus double oksigen gitu ibu sadaya. Tapi aya teu anu bisa ditahan umur oksigen gitu. Enggak. Kenapa? Karena oksigen itu mah kamuflase. Dalam dicabut oksigen is dead. Karena kamu karena sesungguhnya oksigen yang bisa menambah umur adalah napas yang Allah berikan. Ayat mah dibuat ibu sadaya. Sebenarnya eta mah napas palsu. Kita lamun dicabut eta selesai. Masalah. Ngan meureunna bebanna terkurangi lamun dibantu dengan oksigen. Itu unggul ibu sadaya. Sebenarnya bukan nambah umur. Sebenarnya, tapi hanya memberi motivasi supaya orang bisa berdoa umur bertambah. Hanya itu. Berbeda panjang umur jadi motivasi. Itu. Ayo motivasi mah anu bisa mendorong seseorang sesuatu yang sulit menjadi mudah, itu motivasi. Seperti kieu ayeuna nu naik jape. Naikkan kalapa ge teu bisa komo naik jape bari lieur. Namun sababna bisa naik, aya motivasi. Cek, aya kabogohna di dieu nungguan, nempokeun gitu. Jadi hayang kapuji ku ieu teh. Wah, anak eta teh bisa kajen rawuh ieu. Terus dilaman ku baju ku nanaon, wah sagala rupa gitu. Ditanya nyeri teu nyeri, aya tetangga imam mah ceuri. Itu karena motivasi. Jadi orang termotivasi itu sesuatu yang tidak mungkin jadi mungkin, sesuatu yang sulit jadi mudah. Kenapa? Dimotivasi. Maka kenapa penting motivasi? Maka kebanyakan
hadis yang diberikan oleh Rasulullah adalah dalam rangka motivasi. Orang yang susah berjalan dimotivasi, ayo jalan, ayo jalan, ayo jalan. Orang yang sakit dimotivasi sembuh, bisa jadi sembuh. Tapi lamun orang habis motivasi, nah sekalipun penyakit ringan meninggal. Ini yang semacam gede mamat, nggak selesai. Itu. Makanya orang yang sehat itu harus mampu memotivasi. Maka lamun sehat pula segala diobrolkan. Ini belum kembali ke mamat, belum selesai. Gitu. Ya. Oh, ngaran penyakit mah lain kurang mengatur. Allah memberi mudah bagi Allah bisa jadi. Gitu. Kenapa? Karena ada motivasi. Wa ghasyiyatun roh. Kemudian anu katiluna wa hafathumul malaika. Tidak ada satu majlis atau perkumpulan yang di dalamnya yasluna ayatillah wa yatadarasuna bainahu, kemudian dibacakan ayat Allah Subhanahu wa taala, kecuali di dalamnya adalah hafathumul malaika, dikelilingi oleh malaikat. Lamun tadi dikawal ku malaikat sampai pulang, kawal ku malaikat. Lamun ngawal malaikat itu tangguh, Pak. Ya, lain sekedar ka masjid nepi ka imah. Lamun ka imah dikawal deui nepi ka surga. Lamun ka surga hirup keneh teh. Nah, berarti aya nu maot gitu. Gitu Ibu sadar dikawal ku malaikat. Maka hadis itu kedua nama man salaka tariqan ilal ilmi, man salaka tariqan yaltamisu bi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Jadi ayat tadi mah di imah nepi ka masjid duduk nepi ka balik deui gampang. Nepi ka balik deui. Sabab urang can balik ka imah geus kagabarkeun imah urangnya. Cung untuk kagabar imah urang. Berarti urang teh sadar lamun teu kagabar imah urang. Teu paling balik di mana? Ah, eta diperiksa eta. Oh. Ya, tapi sanajan poe katingali imah urang gitu. Ieu dapurna, ieu kamarna, di dieu pintuna apa? Itu. Apa imah urang gitu? Ya. Gampang. Tah malaikat itu mengawal sampai masuk surga. Maksudnya dimudahkan ku Allah jalan itu ke surga. Maka ada doa Rasulullah SAW. Nah, saya mau didawamkan ke orang sadaya. Ya Allah, aku memohon kepadamu seluruh kebaikan. Kebaikan hari ini, kebaikan esok, dan kebaikan yang akan datang. Kebaikan yang kami tahu, kebaikan yang kami tidak tahu. Itu doa Rasulullah SAW. Ya Allah, kami memohon kepadamu, kami mohon perlindungan kepadamu dari seluruh keburukan. Keburukan hari ini, keburukan esok, dan keburukan yang akan datang. Keburukan yang kami tahu dan keburukan yang kami tidak tahu. Karena pada dasarnya Bapak Ibu, teu aya nu menjamin. Hari ini orang mendetrek di masjidnya. Teu aya anu berbuat maksiat. Siapa yang menjamin setelah keluar dari sini? Aya teu ngajamin. Teu aya itu. Ya, maka Rasul itu memohon setingkat Rasulullah SAW. Ya Allah, kami berlindung kepadamu dari seluruh keburukan. Keburukan hari ini, esok, dan yang akan datang. Ya. Esok yang akan datang itu kapan? Waktu anu tanpa dibatasi. Anu teu hafal urang. Ya Allah, kami memohon kepadamu surga dan segala sesuatu yang mendekatkan kami kepadanya. Jadi ketika orang menjalani sesuatu ke surga, maka Allah mudahkan jalannya untuk ke surga. Biasa gitu, misalkan ya, orang ayo hoyong ke surga, tapi tidak ditempuh jalannya ke surga, tidak akan sampai. Tapi proses itu dimudahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika orang ke masjid, ketika orang baca Quran, ketika orang bangun, ketika orang berjamaah, itu bukan kemahiran orang, bukan keistimewaan orang, tapi saatnya Allah Subhanahu wa taala memudahkan.
Memudahkan untuk sholat, memudahkan untuk berjamaah, memudahkan untuk membaca Al-Quran, memudahkan untuk hadir ke majelis ilmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada satu gerakan yang hanya semata-mata gerakan kurang, tapi digerakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cobalah minta digerakkan oleh Allah. Dugi makan ini. Namun sabab di dia mah beda lah mungkinnya. Bapak-bapak dinten enjing jam 11 kempelnya dibagi kelurahan bakal dibagi sembako. Karena aya eta mah nu ngagerakna. Geus kabayangkeun sanepi ka ditu sembakona geus kaciri. Kumata batin gitu. Geus kaciri gitu. Ya. Nu mawi geus dihitungkeun sanajan jauh teu bisa leumpang jadi bisa leumpang. Ya. Namun sababna geus apal gitu. Jadi sama meh nepi geus apal urang dibikeun. Cing lamun ka pangajian naon urang dibikeun. Teu aya, balik nama mana henteu kan? Coba. Ya. Ibu sadaya. Tapi nu tadi teh nu dibikeun ku Allah di dieu ibu sadaya, insyaallah waktuna panjang nepi ka akhirat. Tapi nu dibikeun keresek nepi ka isuke habis. Habis ibu gitu. Ya. Habis gitu. Paling bisa sana keresekna. Nu rada awet mah gitu. Eta eusina mah habis cepet gitu. Wa ghasyyatumul malaika wa hafathumul malaika, itu dilingkari oleh malaikat. Luar biasa lamun dilingkari malaikat. Membuktikan lamun dilingkari malaikat teu aya satu majlis anu lingkari malaikat kecuali adalah majlis kebaikan. Kedua hadis. Jadi nu tadi teh dari rumah berangkat sampai ke rumah ini dikawal ku saha? Malaikat. Ayeuna mah dikawal ku malaikat tuh sampai masuk surga. Kira-kira aya teu masuk surga dalam keadaan hidup? Teu aya. Ibu hoyong masuk surga? Kiraha masukna. Mulai berpikir. Ya, mulai kita. Nah, ada satu hadis ibu sadaya, ternyata kematian itu sangat ditentukan dengan tempat. Ya, kematian itu sangat ditentukan dengan tempat. Aya nu matina di got, aya nu matina di pos ronda, ya, aya nu matina di kalomeran, aya nu disusukan gitu, macam-macam ibu sadaya. Ternyata tempat itu sangat menentukan kepada kematian itu. Artinya nilai kematian itu. Ibu hoyong usul Fatimah? Hoyong pisan? Iraha? Tapi didugikeun. Hadis Rasulullah SAW, man ja'ahu ajaluhu wa huwa yatlubul ilma. Jadi hadis ini itu ibu khusus bagi orang yang sedang yatlubul ilmu, yang sedang menuntut ilmu. Ya, luar biasa. Ya. Rasulullah SAW, man ja'a ajaluhu wa huwa yatlubul ilma. Siapa orang yang datang ajalnya dan keadaan dia sedang menuntut ilmu. Barangkali ibu tidak sadar, dari rumah dicek heula, ternyata sehat, jajak, berjalan, bahkan merasa fresh gitu, sehingga merasa jauh tuh dari ajal. Padahal sebenarnya ada hadis yang sedang dikawal orang yang menuntut ilmu itu bukan oleh malaikat rahmat, tapi oleh malaikat Ajroil. Makanya hati-hati nanti kalau berangkat ke majelis taklim, ya barangkali sedang dikawal oleh malaikat Ajroil. Nah, namun Madinah sahur Rasul menurut manjaa ajaluhu wa huwa yatlubul ilma. Siapa orang yang datang ajalnya ketika sedang menuntut ilmu. Itu ibu sadaya. Berarti hadis ieu mah nu dihukun titik keur neangan ilmu. Jadi muka pasar sementara aman. Nu teu ngaji sementara aman. Tah teh dihukun titik aman. Angge mah ngaji teh aman gitu. Nah, gitu. Ya. Silahkan ibu. Dan pada dasar nama malaikat Ajroil mah KBG ngukuntit.
Nah, tapi ia spesial bagi orang yang sedang menuntut ilmu. Nah, maka kata Rasulullah SAW, laqiyallah, nanti ketika orang meninggal datang ajalnya sedang menuntut ilmu, maka orang tersebut itu laqiyallah, akan bertemu dengan Allah. Yang dimaksud laqiyallah itu an-nadru ila wajhillah, ia akan menatap wajah Allah. Jadi dikisahkan ibu dalam hadis qudsi, orang yang setelah mati kemudian diinformasikan oleh Rasulullah bahwa ia akan menatap wajah Allah, menggambarkan kematiannya syahid. Koyong mati syahid ibu. Koyong husnul khatimah. Nah, salah satu di antaranya yang datang ajalnya sedang menuntut. Koyong. Iya. Jadi orang teh ibu sadaya ditaros hoyong syahid hoyong, ditaros hoyong husnul khatimah hoyong. Ngan masalah ini sengaja teh hoyong iraat. Ya. Gitu. Ya. Iya mah ibu sadaya informasi, karena bisa jadi bahwa yang kematian itu pasti, anu belum pasti itu waktu datang. Jadi maksudnya lamun orang waktu dalam momen menuntut ilmu masih beruntung gitu. Ya, lamun orang dikupuntin ku malaikat ajroil gitu. Ya. Tapi di udahku kosipa ge asup ka masjid mah aman. Aman gitu sadaya. Ya, kapungkur tukang listrik ke semua udah gak masuk ke pengajian aman gitu. Ya gitu. Ditungguan nih bubar geus ka mana gitu gitu. Ari peknya jalanna beda gitu. Itu papang ide gitu. Aman gitu misalnya. Tapi ku malaikat ajroil mah bisa lari. Nah, jadi maksudnya ibu sadaya bahwa ketika datang ajal ia sedang menuntut ilmu, maka diinformasikan. Laqiyallah ay an-nadru ila wajhillah, artinya dia akan bertemu dengan Allah dan menatap wajah Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada orang yang pada saat kematiannya itu bisa bertemu Allah dan menatap Allah kecuali ia husnul khatimah dan dalam keadaan mati syahid. Walam yakun bainahu wa bainan nabiyyin, dan tidak ada perbedaan baginya dengan nabi illa darjatan nubuwah, kecuali hanya derajat kenabian. Simpulan syahid, simpulan husnul khatimah, hanya perbedaan ini nabi, ini bukan nabi. Luar biasa ini. Itu motivasi. Oh, jadi lamun orang di majlis taklim wae misalkan tidak terhitung koma lamun dibuat. Jadi ibu beruntung gitu. Ibu kan cangkel teh, di ngawasnya cangkel. Nah, kesel teh, koyong ngegerui teh. Nah, lamun kesel, lamun cangkel berarti normal. Lamun koyong ngegerui berarti normal, ibu sadar. Coba. Dan kalau mah kesel. Orang normal berarti. Lamun kesel, lamun nanaon itu normal gitu. Cekap itu gitu. Lamun ibu aya geus nyaharep kan itu nyaharep itu normal. Sabab lamun nyaharep kan itu gitu normal itu padahal saja. Ya. Gitu. Ya lamun wakil kan itu berarti normal gitu. Alhamdulillah. Jadi abdi teh mayunan anu normal. Jadi abdi teh mayunan normal gitu. Aya nyarane, aya nu nyangubur anu kumaha. Teu naon ya. Ibu sadaya. Aya nu konsen, aya nu teu naon. Aya anu nurutan teu naon. Berarti normal. Sebab lamun aya buntak wae teu normal. Ibu sadaya. Alhamdulillah gitu. Jadi walam yakun bainahu wa bainan nabiyyin illa darjatan nubuwah. Teu aya nu ngabedakeun ibu hanya derajat kenabian. Dia husnul khatimah, dia syahid, tetapi dia bukan nabi, itu nabi. Itu luar biasa. Itu derajatnya ilmu luar biasa. Derajatnya majlis taklim itu luar biasa. Terakhir ibu sadaya. Karena didatangi ku abdi rata-rata pengajian itu di usia 50 tahun. Berapa persen dari angka
45 kaluhur sabarak di 45 tahun. Padahal ternyata ieu mah hadis itu bagi orang-orang yang 50 tahun. Ya, tapi enggak aya pengecualian. Ini ungkapan Imam Syafi'i sangat penting Ibu saya. Saur Imam Syafi'i, man fatahu ilman waqta syababi fakabbaru arba'an liwafati. Man fatahu ta'lim waqta syababi fakabbaru arba'an liwafati. Siapa orang yang luput dari bentuk ilmu waktu mudanya, fakabbir arba'an, takbiran 4 kali. Jadi lamun aya utara ngaji teh takbiran 4 kali. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kira-kira nak lamun dina salat anu takbir 4 kali takbir naon? Apa tuh? Apa? Benar kan ya? Nya arba'an takbir rutin. Salat naon eta teh? Salat jenazah. Kunaon pernah ditakbiran 4 kali liwafatihi, karena isyarat kematiannya. Jadi dianggap Ibu sadaya lamun masih jajak, masih kuat, nah tapi tidak menuntut ilmu, maka takbiran 4 kali eta teh menandakan liwafatihi. Dianggap itu sudah meninggal. Masya Allah Ibu sadaya. Sabab teu aya takbiran 4 kali kecuali salat jenazah. Tapi cek WHO mah Ibu ulah waka aman. Alhamdulillah Abi Ustaz di atas 50 aman. Cek WHO mah bahwa batasan muda itu 65 tahun. Cek WHO mah jadi lamun 65 tahun teh pamuda kene, ngora kene. Tak kabeh can kolot Ibu. Can kolot Ibu sadaya. Ya, sabab cek WHO mah batasan muda itu 65 tahun. Tah lamun geus 70 tahun kan itu meureunna mimiti kolot. Gitu. Ya, terus lewat tina muda mimiti kolot tah. Awalna tina 70 kan itu 65 ora kene. Mau ketua DKM. Wah, ora kene. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tadi ngadugikeun judul aya kultum, aya naon tadi teh? Kuliwas, aya naon? Kutipu. Itu. Ternyata henteu masuk karena judul tuh selebih. Terus lain kultum, lain kuliwas, lain kutipu. Tadi nama nu pangluasna teh kutipu. Kuliah 30 menit, ieu mah kuliah 60 menit. Naon judulna nya? Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah sakitu nu tiasa kanugikeun panginten abdi memenuhi di piwarang nama wengi tanggal 5 nya. Tanggal 5 teh abdi aya acara kitu nya. Jadi sararas nama teu ningalina naon gitu abdi teh. Ngan si jadwal muludan tuh geus habis di bulan Mulud cenah. Baelah siring Mulud ge gitu tadi. Gitu kan gitu nya. Kan aya sok aya istilah kokoro mangin Mulud gitu nya. Aya kolot-kolot 7 mulut, ya, aki-aki 7 mulut gitu, aya nu kitunya, gitu, aya nu silih mulut gitu, aya nu silih mulut mah meureunna disebut teh cangkaruk mulut gitu, gitu sesakna gitu, tadi ge aya ceramah anu sesakna gitu, anu jadwal mulut habis gitu dibawa kana cangkarukna gitu lah, jadi abdi paling tiasa ke ceng nu ayeuna mangga ceng pangusan ka. Da pada intina mah lain urusan mulu dan jenteuna urusan mah pengajian kitu Ibu sadaya. Mudah-mudahan esensi urang sadayana sanaos urang geus secara langsung khusus membahas Maulid Nabi, tapi tadi terus didugikeun bahwa hal terpenting kanggo urang sadayana ternyata lahirna Rasulullah oge diutusna Rasulullah adalah nikmat terbesar bagi umat manusia. Sehingga kanggo urang sadayana teu aya karunia terbesar karena lahirna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab lahirna urang mah can aya pengaruhan naon. Ya, aya Rasul mah can lahir geus terkenal, urang mah kakara kolot can terkenal. Kan itu beda gitu. Luar biasa. Ari nyebabkeun Nabi Muhammad mah jadi dikurangan tina adat gitu Ibu sadaya
nyebutan ngaran orang mah aya ngaran Muhammad lahirna di Indonesia mah tak jadi nanaon gitu. Ya masih disarean kami gitu. Tapi lamun menyebut nama Muhammad dengan kalimat kurang membaca sholawat maka 1 kali disebut 10 kali baik balasan. Luar biasa. So aya ngaran Muhammad disebutan 1000 kali sabaraha pahala? Pahala. Jadi nyebut Nabi Muhammad mah berpahala. Luar biasa. Sanajan urang gaduh suami ngaran Muhammad disebutan mah berpahala. Paling kalkang bener-bener. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala sakitu saya mungkin alhamdulillah ya rabbil alamin wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.